emut dongeng garwana eyang Agung Mahmud radhiyallahu ta'ala anhu, nyaeta jenengan mah ibu kasina. Ayeuna nana surna teh hese. Jadi dikah teh masih keneh murak kalih keneh. Hese ngucapkeun Quran. Hese. Ha teh kapuae. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ngejah alhamdulillah teh dibulak-balik cenah. Logika heubeul alhamdu teu bisa alhamdu masyaallah diurukeun ieu cara ge geukeuh we alhamdu cariosna tiasa we alhamdu syukuran ngukur sakitu alif lam jabar al ha mim jabar ham dal ps tu alhamdu. Tuluy diwiridkeun alhamdulillah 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 alhamdulillah. Hiji waktos keur wiridan alhamdulillah cenah di buruan bumi. Daek Mahmud babagan mah leuweung geledegan. Tojol bagong. Bagong leuweung atuh. Wah, sakitu badag eta bagong. Eta bagong lompat nyuluduk ka ayeunanana bade ditukuk pamaya sih. Lajeng ajeuna nana tuh saking rewas dicambuk eta bagong tuh bari keur wiridan alhamdulillah teh saking rewas dicambuk nu diucapkeun teh alhamdulillah alhamdulillah begitu alhamdulillah payah eta keneh bagong ya geus kitu ajeuna ngahuleng nangis naon patina naon nu tadi poho deui jadi alhamdulillah deui. Nangis kata roge, lapor kata roge, dah kunao, hilap deh bakat tingruas dia, jadi balik deh karena alhamdulillah, kan? Aneh tak, aduh jadi mati kita kemana? Alhamdulillah, Allah, masya Allah, tu ya, ari makin ngagungkeun, makin cinta. Make ngagungkeun gitu kan ngagungkeun Allah ngagungkeun nabi ngagungkeun ajaran Allah dawuhan Allah dawuh nabi mati yang alhamdulillah ya aitu make ngagungkeun mah sing sakur kan oge kan teu daekeun mati sakuran dibacana ge teu daekeun mati maka kudu make ngagungkeun. Nah dididik urang teh ku kawuhun, dididik urang teh ku para ulama. Muludan agungkeun. Rajaban agungkeun. Isra Miraj sagala diagungkeun. Kudu diagungkeun maka judulna ge gitu kan? Takziman wa takriman. Judulna ge kitu ngagungkeun diisrakeun di Mi'raj jeungna junjungan kagakkeun jeung Nabi Muhammad sarasan ngagungkeun dipedalkeunana kanjeng Nabi Muhammad sabab lamun urang ngagungkeun ya eta dipedalkeun junjungan artina ngagungkeun sagala suatu junjungan ngagungkeun nu nyiptakeun junjungan ngagungkeun naon bae nu lahir ti junjungan termasuk agama. Jadi ngagungkeun kelahiran junjungan mah da ngalahirkeun sagala kahadean atuh. Di mana ku urang diagungkeun? Ingat. Di mana ku urang diagungkeun sajalma nu ngagungkeun pangeran, oge nu ngagungkeun rasulna, nu ngagungkeun sagala anu diagungkeun ku pangeran jeung ku rasulna, maka pasti eta jalma bakal diagungkeun ku pangeran. Di mana geus diagungkeun ku pangeran, alhamdulillah mati. Bismillahirrahmanirrahim baheula mati ya. Allah. Da ngagungkeun